kenging syafa'atul majma'ati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Bapak Ibu sepuh wargi sadaya rahimakumullah, naon margina sacan dilaksanakan akan sering resepsi pernikahan sok dikumpulkan keluarga besarna bahkan wargi tantangina yaitu utamina nyata sejak berdi doa kisadayana margi sakumaha tadi di hadis disebutkan an-nikahu mu'inan ala din wa mu'inan lisyayatin. Ari nikah teh pangasta bapak tatang sareng ibu teda nyata ngarupikeun ngabela agama Gusti Allah ngahinakeun syaitan. Janten ibu ramana mukasep Dep Dedi ya ibu ramana teh ngagaduhan pahala nu pahalaakeunna di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Ku tadina tina perkara haram tepangna dibicara pamegat baik berpandang-pandangan mata berpegangan itu haram hukumnya, tapi setelah akad nikah itu jadi halal. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Ya lungsur teras-terasan pahala nu dilungsurkeun saegeus ribuan pahala kasalibul maqasid. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Salajengna dina Quran tadi diauskeun surat Ar-Rum ayat 21. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Saur Allah sareng diantawis tanda-tanda kakawasaan kami tos ciptakeun pasangan-pasangan keur aranjeun oge tina jenis aranjeun. Dep Debi diciptakeun ku Allah tos dipasangkeun ku Allah sareng neng nurul lestari setia eta tos pamarsana Gusti ya Allah. Supados naon dipasangkeun teh urang ge nu tos nikah eta teh pasangan yang terbaik di Gusti Allah. Punten ka ibu-ibu ya bapak-bapak mana sakeni ka ibu-ibu nu kapungkur kantos papacangan bobogohan sareng ti A tapi ayeuna ngajodohna ka si B ulah aya keneh entang anu bageulanya bisa jadi anu itu mah da mal kieu sok aya nu kitu Magi inilah yang terbaik jodoh ti Gusti Allah. Jangan mengingat-ingat lagi yang dulu-dulu. Siap? Insyaallah. Supaya kene wae perkataan ibu-ibu mah. Mun nego mun abdi baheula jantan kanu itu mah da abdi teh moal ieu aya teh neraka leceur. Moal ibu. Moal teh di dieu. Supados naon dipasangkeun ku Allah teh dijodohkeun disebut tadi litas kunu ilaiha supados Allah memberikan ketentraman. Mana deh ngaroskeun enak ka ibu ramana ka pengantar patatang sareng ibu dadah sepurna Dep Debi. Padahal anjeunna teh putarna putar pamegat bapak Dep Debi alit keneh nikat ka rumaja duwi ka dewasa cacan hitbah maka melansang itu menuju kuliah menuju sekolah di mana kene namina indungnya ibu cerewetnya apa itu eta teh kamelang perhatian kedua orang tua begitu besar kepada putra putrinya. Tapi nalika Debi nyaman ka ibu mama papa papacanan ngedawidi urang hitbah urang marosan mulai di sana ada lampu hijau dari kedua orang tuanya. Alhamdulillah. Apalagi Debi akan ada yang membantu di dalam aktivitas nanti setelah itu yang disebut sakinah atau litas kunu ilaiha. Dua-duanya laki perempuan diberikan ketentraman oleh Allah Subhanahu wa taala. Kurangnya sepuna ya Allah alhamdulillah yang mata melang teuing da atas hitbah komatos bade
kasih sayang. Anakku tiap Dewi rauskin, anakku bapak ibu-ibu kapungkur emot-emot. Mungkin ibu hajah tuti mungkin ada berapa puluh tahun ke belakang guru simkurin panata ibu hajatin mungkin puluhan tahun ke belakang diingat-ingat lagi beserta kedua orang tuanya tiap Dewi emot-emot kapungkur nuju bobogohan. Itu pasti ada yang namanya Munamina cinta. Dauhan Rasulullah SAW, orang yang cinta kepada orang yang dicintainya itu akan sangat besar al-hayat, kata Rasul. Mengenai al-hayat bakal ada nangis di badan harus Cep Dewi. Cep Dewi pernahkah dengan Neng Nurul berucap kata-kata yang kasar? Maneh ayat belum, tidak pernah ada nonamina eta kabogoh. Terus ibu rumah tangga ibu sudah akad nikah dan 1 tahun pernikahan itu masih kentara, cintanya luar biasa, masih besar, mual ayat kuping bahasa anu awan kasar. Terus ibu bapak pasti sarai. Tapi mulai 2 tahun 3 tahun ayah cinta mah bakal ageng kakisin gitu. Terus wahok mah nyata dede sarengnya. Inilah ibu-ibu yang hadir adalah ibu-ibu pengantin yang sudah lama. Kalau ini adalah calon pengantin baru. Kalau kita pengantin yang lama terus lama tos barari. Kalau calon pengantin baru itu baru ngah. Tapi kalau kita pengantin yang baik seueur baringu. Kamu tak kebagian. Terus ibu. Inna fi dzalika laayatil liqaumin yatafakkarun. Sareng sungguh Allah bakal mengingatkan ningalikeun eta tanda-tanda kakawasan Allah anu saha jami-jami nu ngagaduhan akanya eta urang rena geuning nya itu jodohna ka itu ieu kaya ni lerasna pararantos itu ka dieu ieu ka dieu. Ada orang yang kelebihannya begini dipasangkan oleh Allah dengan ini eta tos nurut cupu tos takbirna Gusti alhamdulillah. Urang doakeun ieu Cep Dewi Pauji Suryadi nu bade ngadawuh ka Neng Nurul Lestari setia, mudah-mudahan sabadana diakadan sing janten kuradunus sakinah mawaddah sareng warahmah amin. Untuk raut sauyunan ti dunya dugi ka surgana Allah Subhanahu wa taala amin. Amin. Salajengna Bapak Ibu sekuat sadaya ini perkenalan naon ari nikah teh. Nikah Bapak Ibu sadayana, nikah teh terdiri daripada 3 huruf. Nakaha, nun kaf sareng huruf ha. Naon nunna? Anu kasep Cep Dewi Pauji Supriyadi tidak dina huruf nun teh titip sepuh sareng simkuring awakilan Ibu Ramahida nyata nunasan niat nikah hidup nyata kedah naon bunaneng kedah taam budi niat ibadah. Nah bagaimana niat ibadah bagi kau Rasul an-nikahu sunnati paman rubaan sunnati falaisa minni. Ari nikah teh ngarupikeun sunnahna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Namun aya pamegeun tanapi istri nu teu nikah berarti nu kahiji mah hakikatna tos ditantoskeun ku Gusti Allah. Tapi mun alim wae pada atos kudu papacanganana sok sieun urang dicaangkeun umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan we
anjeunna niatna ibadah mudah-mudahan dikerjakeun ku Allah sing dinamis harmonis rumah tanggana salalamina. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Nu kadua naon tina nun teh hiji niat ibadah. Napun ane disebut ibadah apaan? Urang teh ari nikah teh ibu sadayana hiji nyaeta sunahna rasul dina rumah tangga sabadana tos diangkatan disebut nikah teh terus aya kewajiban saroge ka bojo aya kewajiban bojo ka caroge. Nah maka disebut ibadah. Nu kadua baus sunah. Bang sunah teh naon? Nyaeta nuturkeun sunah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasul oge nikah. Para nabi sareng Rasul oge nikah. Mudah-mudahan anjeunna mah sing nikahna teh sing satu kali saja seumur hidup. Amin. Amin. Kadua huruf kaf. Maka huruf kaf tina kata naon kaifiat. Kunaon naon kaifiat teh? Nu kasep ari nikah teh aya tata carana. Kaifiat teh tata cara pernikahan di dalam agama Islam. Di dalam Islam tata carana menurut negara di Kementerian Agama terus buat NA dulu. Udah itu disiapkan persyaratannya didaftarkan ke KUA. Itu kaifiat. Terus ayah calon pengantin pamegat, ayah calon pengantin istri, ayah wali 2 orang saksi, ayah naon mas kawin. Titip lamun hidup nanggo mas kawinna ditamihan ayah perangkat sholat punten kasep bikin ka mungkin bojo sabaraha diakadan wajahna eta bagi jantan mas kawin dijaga ditakon ku Allah dimukena sareng sajadah sareng Quran kedah dianggo nyaeta dianggo ibadah dianggo sholat Qur'ana kedah kaifiat. Terus tina kaifiat ieu tata cara nikah mungkin ayah petugas nak ari penghulu mah pangarsa sorry pangkocit pangsa bapak tatang dan ibu deda nyata mengukur mencatat pungkul supados kaangkeun ku negara ari nu ngawaliana mah sanes ti penghulu tapi ramana calon istri eten sok aya geuningan itu petugasna mohon mah petugas supados dicatat di negara jadi sah menurut agama sah menurut negara itu kaifiat namanya. Salajengna ayeuna huruf A hikmah nikah. Nah dari hikmah nikah muka hiji tadi litaskunu ilaiha. Mudah-mudahan doa kisah dijabah ku Allah sing ayam tentrem sabadana diakadan rumah tanggana anjeuna pasrah rumah tanggana rumput raut sauyun. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Walaupun ada apa bu? Ada gelombang pasang surut dina rumah tangga mudah-mudahan tiasa kaatasi ku ieu calon pengantin baru ke. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Yang kedua tujuan dina nikah neta mudah-mudahan Allah ngersakeun sing tetep renggenak mawaddah cintana sing angger lana mun tiasa mah. Amin. Nu tadi teh lamun cintana angger aya ageun ka isin. Kumaha maksudna Bu Neneng? Mama emot-emot ku ibu ku bapak kapungkur. Enggal janten kapungkur teh nyaeta rumah tangga nu ingat tos diakadan. Ageun ka isin hiji kanggo encep ke karaos taroskeun ka papa ka mama. Amina panganten baru masih agen kene kaisin sahur ibu mertua hidup teh tanapi sahur bojona teh geratuan dauman iman mah mun mangga padahal di bumi nama tuang teh agen nah ada di bumi temen misal salib padahal mah di nu kieu teh lapar da isin satu eta nu kaduana kadang-kadang ayah khusus ayeuna panganten
saroge nate neng kunaon oman iman aduh punten abdi teh setia hoyong hitung nah itu oge anyaran panganten mah sok laporan nyarios heula tapi mama ayeuna urang rumah tak puluhan tahun atau sok nyarios heula ka saroge ibu bade hitung eta teh cirina nu tadi mah ageun kene cin berarti ageun kaisin mata panganten mah disebat lagi aya di disebut panganten pangantuan ten atosna duaan sadayana panganten baru mah tuangna ge sok selalu berdua satu minum berdua makan satu gelas berdua makan sepiring berdua nanti malam sesarung berdua oh ada sadayana tah eta pangan dina tuang pan kurang mah anu tos rumah tangga tos kami kadang berjamaah kadang tak akun tapi tinggal di panganten baru ke selalu kemana-mana angkat ke duaan homo titip ibu kasep iya wakia amanat ibu ramah hidup sanes tuang hungkul dina sholat ya berjamaah berdua angkarkan sajadah untuk istri kamu supaya Allah malumsurkan salamina rahmat barokah kahidat duaan amin ya Allah ya Rabbal ari warahmah naon warahmah mah dede sarengnya gitu ya cinina kumaha nu tadi mah kang kasep yang tante mawadah ageun kita mah basal ageun kaisin sagala rupi ge naon teh wawatos we dugikeun ka punten da abdi teh hoyong kampangan ayo atuh dijajakeun panganten baru mah ditungkeun duanana ge kacarai pamegatna bojona ya tapi tos panganten anu kurang tos lami apa anter kacai da poek lo sakit we teh di bumi sorangan ayo begitu mengapa itu namanya warohmah sedayana terus tos ini ayah ibu-ibu karoge talik dina kursi ibu nulung matan di luar hoyong kahampangan bagian berat brek isin teu karoge kadang-kadang saya ya mereyot dut kita ya isin teu tak tinggali ajaran penganten antawis mawadah terong itu jelas perbedaannya Bapak Ibu sadayana ibu-ibu kacaman nyata ibakos di zaman ibu nganggo anduk nganggo sarung lebat ka kamar ada eta ibu tak iya baik anu kasep calon panganten obat ibu-ibu panganten antos lami bade lebat ka kamar kurang teh kedah tentu pintu kuluk sa Assalamualaikum Waalaikumsalam saya saroge ya panganten baru paling bola paling itu abdi banyak diangkat terus ibu kumpul gitu anyaran panganten naon bargina bagi is dikutang ulah dicangkel ke orang malik eta sarogena da isin sing ayeuna urang puluhan tahun ibu digantos ayeuna baik kawaina sareng pesanana di orang malik sarogena itu namanya warahmah nah gitu tos pada jemaah dihubungkan iya pernikahan di dia teh dihubungkan anjeunna pangarta bapak tatang satu kodedah teh nyaeta sejak syukuran ka Gusti Allah nah pake ayana syukuran sate acan akan pernikahan margi anjeunna leres-leres ngaraos dinya kenging asana pinangti rupi-rupi kanikmatan ti Gusti nikmat lahir maupun nikmat batin Allah dina Al-Quran surat Ibrahim ayat 7 Bismillahirrahmanirrahim wa idzana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid sareng nalika Allah parantos malu lamun aranjeun mana tuh Bapak mensyukuri nikmat kami kauhan Allah di Ciloa nikmat lu mana nikmat Allah teh
itu tadi nikmat lahir sareng nikmat batin. Nikmat lahir lu mana? Bapak sareng ibu nyata nikmat lahir teh nikmat nu karaos ku bapak, nikmat nu karaos ku ibu-ibu sadayana, nikmat nu karaos ku chat baby sareng keluarga besar sahibul maqasid dia karaos sareng katingal. Hiji sakujur badan urang dipaparinkeun Allah mah lengkap nikmat kita. Orang lain itu banyak kekurangan, kita diberikan yang lengkap, yang sempurna. Amin. Alhamdulillah. Yang kedua nikmat sehat karaos sehat Bapak Ibu. Nah itu nikmat lahir Bapak. Nikmat diberikan harta, diberikan rezeki eta nikmat lah. Bapak sareng ibu nikmat dipaparin katurunan putra nu saleh anjing apa ya Bapak. Itu nikmat lahir Bapak. Kalau nikmat batin ada nikmat yang tidak bisa dilihat oleh mata kita tapi ada. Apa? Nikmat iman, nikmat Islam, nikmat ditutupan dosana ku Gusti. Semua umat Islam di dunia tidak tahu warna iman bagaimana, warna Islam bagaimana, bentuk yang tidak tahu itu termasuk nikmat batin yang tidak dapat kita lihat. Maka dari itu pangarsa Bapak datang sareng Ibu Dadah dina dinten ieu sejak syukuran kalau Subhanahu wa taala mugia syukurana pangarsa anjeunna dina dinten ieu ini dugikeun ka waktosna sing ditampi syukurana ka Allah Subhanahu wa taala ditambe-tambe kami kematan ka Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Wala in kafartum inna adzabi lasyadid. Urang sieun Pak Ibu lamun nguping ayat salah jangan lamun aranjen taman syukuri nikmat kami sok sieun Allah manungkeun wa maghfiratan naudzubillah summa naudzubillah ini. Tuh lihat di Merak Riyadh yang di Jawa Tengah diberikan gunung meletus, diberikan tsunami, banjir bandang, itu diantaranya banyak umat Islam orang-orang yang tidak mau mensyukuri nikmat dari Allah Subhanahu wa taala. Gitu. Salah jenah dina yang kesempatan kasep buka titipan ku Ibu Rama pada pekelan kahidep upami hidup tos ijab kabul maka parantos ngawitan ayat kewajiban hidup kanu janten bojo. Maka diberikan ku Bonaneng bakal kanggo hidup Bonaneng naon wae kewajiban abdi selaku caroge sabada liakasan sakini. Mungkin teh ka bojo hiji mangga emot-emot kasetnya angkut ainaha ida ta'imta. Naon eta teh Bonaneng upami saliran kasep janten pamaget kawan Allah disebutkan ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa ari pamaget pamimpin kanggo kaum perempuan. Maka kewajiban nu kahiji angkeut ainaha ida ta'imta upami salira tuang maka bojo ge sedang paparin tuang samang nah daroakeun ku sadayana mudah-mudahan ye Cep Devi Pauji Supriyadi teh sing dibarokahkeun rezekina sabadana akad pernikahanana amin amin sepadat biasa maparinan tuang ka bojona halalan thayyiban mubarakah amin ya Allah ya rabbal alamin alamin. Ulah kieu nu kasep misalkan nu kasep damel pasti padamelan upami hidup tuang di tempat padamelan pasti hampuningan heula bocor bebek sampai bebek gitu bebek ya yang mual biasa mau berjamaah lagi dia rencangan ayah anu ulang tahun di kantor sedang mengingatkan gitu makasih. Mengapa kita tidak boleh hianat kepada istri? Kurang tuang di kantor jeung rencangan katana pilihan di mana di rumah makan hari boda tos niatkeun hilap tengah wartosan. Assalamualaikum. Salam. Tos siap bojo teh nyambut kasumpingan salira. Teras anjeuna suntangan, teras sun pipi kanan pipi kiri. Sayogi bade panggeulan maka walarana teh
gatos wareg. Nah itu namanya hianat. Nanti bojo terus capek-capek niatkan kamu tuh pulang. Sekarang ada ini komunikasi yang sangat cepat, makanya watosan bios mangawe uang ti payun dah mah. Nah kenapa watosan kita non margina tadi kewajiban mukaji angkut maha ida ta'imta margi Allah parantos malungsurkan riki mapahara agar nak tiap-tiap jalani ulah sieun kasep oge ibu mana ulah sieun kita ibu hadir bila mana putra ibu pamagat tos kadu papa tanganana tos kami ulah lami-lami teuing bobogohanana urang piring dosa enak tikangkeun ngadapun aing da kaacan gadung anu anger kanggo pausahaana kanggo damelna jangan takut Allah pasti ngarejekian insyaallah kasep direjekian ku Allah seueur nu barokah amin ya Allah ya rabbal jangan takut dengan itu. Banyak ibu-ibu punten karena ke ibu-ibu dia duka dipalih mana sok dipilih geningan kita teh calon teh orang mana Tuhan lain gitu penting mah iman kerasa iman kerasa usaha saha ada tidur bae beneranannya nya ulah itu tapi gawean di mana kamu jadi kebiasa kemana penghasilannya supaya begitu tidak boleh begitu yang ibu mah gitu ibu kaitannya kaseta muka dua kewajiban calon muka dua watak suha idak tasaita nyata naon eta teh punanai salira kewajibanana maparinan acuk jantan diacukan bojo teh diberikan pakaian saroge nganggo anggoan bojo nage nganggo anggoan saroge Quran mah hunna libasun lahum kum libasun lahum saroge teh anggoan kanggo bojo bojo ge anggoan kanggo saroge jantan ayat 2 hartosna hiji saroge kedah maparinan eta acuk ka bojona anu nutup aurat. Jangan sampai seorang suami ngaridoan bojona nganggo acuk anu katingali auratna janten ke dosana ditanggung oleh suami kedah nutup aurat. Karena tadi ar-rijalu qawwamun 'alan nisa pamegete pamimpin bertanggung jawab dunia akhirat. Eta hartos dikahiji. Mengenai di kamar wios ojo abdi ngangolekong cedak. Di kamar mah sawios. Mun ka warung, mun ka pasar, mun ka onangan kedah nutup ari di bumi mah komo di kamar mah sawios. Mengenai wios ojo abdi nganggo ieuna sakieu. Sae. Amin bapak. Ieu mah aya pedah santri pulang jam saroge diciput di kerudung. Ieu tuh kudu diciput yang di kerudung atuh rek mogok mah. Cina katingalian ku carok. Oh ka salon. Oh dipotong coba ning waktu karma disae-sae. Nah ari bade kulang ngadon diciput di piungan beurang menang di salon teh teh kati. Terus Ibu. Nah, kayak gitu. Anu kadua hartosna bojo teh angguan kanggo saroge teh saroge teh angguan kanggo bojo namaksana naon? Pilih aya kakirangan bojo ku salira tutupan. Ku carogena tutupan. Memang ari bapak-bapak mah jarang obrol-obrol lah. Jarang ngobrol-ngobrol sih ibu-ibu, ada ibu-ibu mah makasih bau sekarang diomongkan di bapak-bapak mah jarang. Nah ibu-ibu juga kalau suaminya ada kekurangan jangan diumbar diobrol-obrol kepada orang lain. Itu atau tahunna libasun lakum wa antum libasun lahun. Tutupan kakirangan mana ibu
kakirangan kaonan caroge teh tutupan kakirangan kaonan bodohin terus salajengna nukatilu kewajiban caroge kabojo wala tazribil wajah jadi wasalamenan menisihan kusaliran rumah tangga ayam tenten pasti ayah pacau geregan walaupun salib lagi saliran ar-rijal qawwamuna 'alan nisa sebagai pemimpin harus mampu mencari solusi yang baik. Kami bojo nasi ngawek-wek kita kedah direk di saliran menuju nyarios bojona kedah li ulah dua nana patarik atau ayat itu salah ibu-ibu disebabkan wala tadi bil wajah upami ayat kakeh dicaroge ka bojo saur Kanjeng Rasul dina hadis ini wajah teh wajah dekening nenggel kana rarai bojo kumaha pun neneng tapi teh keueur pisan paling oge tepat dina ping-pingna tapi teh kening ngagaralan kening kitu mah teh kening tarik teuing mama teh kening kitu ulur di pas saya masuk keluar kata-kata kamu tuh bilang ini dari teh kening salajengna nu kaopat wala tukbahu teh kening ngaremehkeun ngejek kanu janten bojo ini goreng aku kita naon kita nyamuk atau napi naon maknya nyamuk kita tadi gigi kene tak ulang itu suami yang soleh walaupun sanguna gigi kene cekaro gete alhamdulillah sawios gigi oge dari itu suami yang soleh tak ayat gitu nyayur tanapi mata kirang uyah boleh nyebutkan tauyahan tenggana jangan bilang gitu alhamdulillah menehoyong pasakan kirang uyah gening ayeuna ya kirang uyah alhamdulillah sok menakan sarogen gitu lamun lada teuing kana sakibat bagaimana maneh aya menyebab bagian alhamdulillah mihoyong dinten ayeuna teh sagala lada alhamdulillah komo nuju pan mata kenikmat itu menjadi seorang suami yang soleh siap anak kasih siap apapun yang terjadi komo panganten baru mah anu media teh lihat dimaklum saja nah gitu janten eta kewajiban carogeta nama opat nu kalimat wala tahjur illa bil bait lamun paseha patorong-torong punten baik aa maupun neng rekening aya nu kaluar bumi di sana keheul di bumi wae rek mama rek bapak der ka bumi bapak bumi mama naon kasek tadi biasa masalah tidak boleh begitu jadi tahu jadi apalan ibu Rama teh tenapi ka bumi rerencangan apa di sini sama tanah bukan di segala biasa lah masalah itu batunya apalan jangan sampai orang lain tahu kita punya masalah di dalam rumah tangga jangan walatang tulilah sekening keluar si bumi mumpasea teh selesaikan dengan kepala yang dingin seorang ambak seorang kedah nyelehan dua-dua nana ambak dipikul Kanjeng Rasul engal abdas teh kamu mareman emosi kamu ibu-ibu yang membeli anak mutu engal abdas muntos abdas masih kena ambak bukan kena mau nani perem nani bu perem sinakulun ya tos abdas masih kena keful ambak sinakulun mati ke jangan upami disimpulkan kewajiban caroge kambojo
nyaeta saur bahasa Sunda nama jadi tehnya abdul imaha idato imuta sareng saja bina kurang sunakeun we teh hadis Rasul teh janten bojo teh bere dahar sing seueuh anu halal pakaian anu weuteuh kanggo nutup aurat imahan sing pageuh nu sederhana supados bahagia walaupun bumina oge mengukur ku bili tapi tetap kita bahagia tuangna mengukur jeung kiri tapi wengina sok cari ki dan nyoo anu leutik eta namina bahagia lamun teu bahagia mah nyaeta rumah tangga teh sok patorong wengina patongong bahagia nu kitu nu tadi mah bahagia tak doakeun sing bahagia sejahtera dinamis harmonis untuk tahun ini dengan Allah Subhanahu wa taala sareang eta bojo teh sing nepikeun kareun maksana teh sing enggak dipaparin katurun amin ya Allah ya rabbal alamin. Nah terakhir di sim kuring nyaeta tentang syukuran punten kasep data teh nikah teh ibadah dina ibadah ieu baik ibu Rama pangarsa bapak datang sareng ibu Dedah oge cek Debi mangga tanceurkeun rasa syukur ke Allah Subhanahu wa taala baik dina rumah tangga nu enggal oge urang rumah tangga nu geus lalami kedah kumaha nu kahiji nyaeta angeurkeun urang salamina ieu calon panganten baru urang panganten lama angeurkeun di mana saja kita berada kedah anger emot ka Gusti maksana kumaha puneneh maksana urang teh kedah anger emot ka Allah teh salamina komo di akhir zaman mungkin dina berita-berita di para kiai, para ulama, para ahli agama akan terjadi berbagai macam bencana maka orang kedah terasan emot ka Gusti minimalnya membaca Bismillahirrahmanirrahim jangan sampai lupa tidak ke dinten Rebo bade buka kolam parantos salat subuh Gusti niat abdi bade akad nikah kaneng nurunkan setia karena Allah diniatan pas nalengkah di bumi Bismillahirrahmanirrahim Bismillahirrahmanirrahim Allah la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Nah eta berarti jalmi maemot ka Gusti salajengna salami rumah tangga baik dia calon panganten baru sareng urang panganten anu lami nyaeta titip di Allah Subhanahu wa taala di mana saja kapan saja umargi tadi ge sok aya mas kawina Quran jangan lupa harus membaca Al-Qur'an nawiru buyutakum fi qiraatil Qur'an tadi sadacan dikawitan terus dibuka ku aosan agar apa Pak Tatang dan Ibu Dedah agar rumah Bapak dan Ibu ini terus-terusan diberikan cahaya oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Tadi artinya hiasilah rumah-rumahmu dengan Al-Quran dan kan Allah teh bakal ngalungsurkeun cahaya ka bumi Bapak sareng Ibu go diawaskeun Al-Quran. Kita harus yakin dengan membaca Fatihah saja pertama akan diijabah segala keinginan kita amin akan disehatkan lahir batin kita oleh Allah Subhanahu wa taala amin akan mendapat pertolongan Allah Subhanahu itu cuma dengan baca Fatihah apalagi kita selalu dawam atau istiqomah membaca Al-Quran karena ada Quran di bumi asok dikumakan dibaca tiap dinten insya tapi bedenaros seueur mana maca WA jeung maca Quran maca WA jujur membaca WA jadi kewajiban Al-Quran cuma jadi perhiasan harus ibu tiap mana maca Quran ibu sadayana sareng ibu ngobrol mah 2
20 menit ya tocang wacana tos pepeletet terus gitu itu luar biasa itu kehebatan Al-Quran mumpung Qur'ana masih kene ayah huruf-hurufna naon deui titipan ti Allah sareng ti Rasulullah untuk calon pengantin baru dan kita pengantin yang sudah lama. Kata Allah di dalam Al-Quran dan kata Rasul di dalam hadis Rasul, jangan lupa umat-umat Nabi Muhammad SAW, baik calon pengantin dan kita semua yang hadir, lebih-lebih sahibul maqasid di rumah kita sendiri, perbanyaklah membaca sholawat. Baca sholawat. Baca sholawat itu ibadah. Baca sholawat itu dapat pahala. Baca sholawat itu akan menyehatkan kita, menjauhkan dari berbagai mara bahaya. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Sholawat yang dibaca silakan yang bisa bapak dan ibu. Dan sholawat yang sholatullah salamullah ala taharah kita sholawat badri Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi. Sholatullah salamullah ala taharah rasulillah. Sholatullah salamullah ala yasin habibi. Sekarang tawasalna bismillah wa bil hadi rasulillah wa kulli mujahidin lillah di amil badriyah. Sekarang sadayana anu benar bakal mau anu miskin bakal mau anu hadir bakal mau nemeng ge bakal mau misiun bapak pada bunga mah mau tak dipayunane kusim kuring bunga ge bakal ibu-ibuna sok merusulan kasim kuring kumari ieu bade diakadan dinten Rebo, maka anget baca sholawat itu harus baik orang yang tidak akan hajat maupun hajat, semuanya dianjurkan oleh Allah sebagai tanda mengagungkan Rasulullah SAW. Jadi kamu pengantin mah sholawat nate ya Nabi salam alaihi, ya Rasul salam alaihi, ya Habib salam alaihi, salawatullah alaihi. Ashraqal badru alaina fahtabat minhul buduru mithla husnik ma ra'aina pertemuan yang kuimpikan kini jadi kenyataan. Bukan lagi untuk apa bikin video di gudang minggu dimana dipertemukan Gusti Gusti Kanana itu abite nyaan itu alhamdulillah ganteng kenyataan. Alhamdulillah kita selanjutnya titip di Allah kamu calon pengantin baru sareng urang pengantin lami tekeni kurang teh sebagai tanda syukuran ka Gusti kita ulang ngantungkeun salah salarasna bapak datang sareng ibu lihat satu saibul maqasid oge sadayana ari syukuran ka Allah teh sanes kamu anu gaduh maksa kumpul sadayana ge wajib unggal dinten syukuran ka Gusti. Da sami sanes saibul maqasid ngumpul anu kenging kanikmatan urang ge sami jantan sami-sami urang oge mun urang dina wangkit ieu dengan Rasulullah min afdhalil ibadah idharus surur ala qalbil mu'min. Urang sumping ka dieu teh ka pamarsa saibul maqasid bapak per ibu ngiring dingan kanu kenging ka
ibu pangarsa bapak tetang ibu dadah pada dikasih ibu ingat maka sarung PGB nah dia teh kalebet ibadah nupang unggulna umat Rasul anu ngiring minyak kanu kenging kami alhamdulillah dan syukuran teh saresna bapak gratis tidak usah mengeluarkan biaya bapak ibu. Atas apa tadi? Mengucapkan bismillah mayar ke? Maca Quran mayar ke? Baca sholawat keluarkan biaya ke? Sholat keluarkan biaya ke? Sholat oke kalebet syukuran pada melan ka Gusti terbayar. Bukan badan harus dia kayak mikrofon dia disada berarti ayah listrik. Bapak terus ibu mayar tiap stasi listrik ke PLN. Gaduh HP ngaluarkan biaya setiap stasi. Nggak PDAM bayar tiap bulan. Hari ibu jam bapak ke Allah sok bayar tiap bulan itu gratis pak. Hidup di dunia ini kita gratis gak bayar kepada Allah, tapi kepada pemerintah kita bayar karena kita hidup di NKRI Negara Kesatuan Republik Indonesia. Maka sing izin ku Gusti sok atuh syukuran ucapananu tadi syukuran pada melanana sok dia calon panganten sang urang nu hadir panganten mun lami tong ngantunkeun sok eta teh syukuran pada melan ka Gusti datang mayar bade di masjid bade di bumi ge tidak usah mengeluarkan biaya naon deui syukuran pada melan kalau nu gratis teh tolabul ilmi di masjid di majelis salim al-hijrah di Bumina Partai Koeni mayar ibu sumping ke Bumina Partai Koeni Kalpalang mayar ke bu termayar karidot termayar gini pun neng ayah kentreng udah ngasihan kentreng osok 100.000 sekali nas namina yang ngeluarkan biaya anu alit sakit hari butuhan sekali cekap 2.000 apa sodakoh mangan 2 harus gitu cuma sedikit saja kita keluarkan makanya jangan takut kita syukuran pekerjaan tadi tolabun ilmi mumpung kita ada usia datanglah ke pengajian enak ngeluarkan biaya sealit 2.000 kurang etang asuh naon geningan hari ibu KWC umum ge bayar seorang 2.000 sami sareng urang ngesian kencereng panao tapi yakin janji Allah sadayana mangjaa bil hasanati falahu asyru amsalha wa Allah cing sajalmi anu midamel kasayan yaitu sodok digentosan 10 kali lipat ku Allah subhanahu wa ta'ala amin kok lamun langkung ti 2 digentosan deui langkung sebenarnya hari iya pangasta bapak tatang ibu dadah iya ngaluarkeun biaya kan tenang ieu mah ibadah murongkah ngaluarkeun biayaan kanggo ieu tenda kanggo ieu bisa kitu saena komunikasi dina resepsi acan periasna acan saus segala rupina biaya tidak sedikit tapi jangan takut bapak sareng ibu tatang digentosan ribuan lipat ya Allah subhanahu wa ta'ala amin ya Allah ya robbal bagi tadi ge niat nanti anjeunna ibadah dina haram jantan halal takut jantan tong sieun ibu baik anu nyepitan nikahkeun bade angkat umrah angkat haji yakin diganti lagi lebih baik lebih besar oleh Allah subhanahu wa ta'ala cikap sakitu nu kadugikeun mangga enak urang tawasul dah ditutup doa mudah-mudahan nu didugikeun teh sing aya manfaatna